meni capek kieu. Aduh. Ni bagja tadi ada gaduh bela. Itu ayah saha geuningan, aya rerencangan. Yuk urang sapa heula, sampurasun sadayana kumaha damang, urang patepang dina acara caki carita kitab suci. Aduh teh dede mah bagja pisan. Gaduh murang kalih deui ayeuna. Tuh, namina Bella dinamiana Bella tuh. Teh dede ge emut kamari teh aya carios ibu-ibu oge anu bagja sami sareng teh dede. Namina teh Ibu Elizabeth anu tos ngantosan sababaraha taun hoyong gaduh putra. Anjeunna dipasihan putra ku Gusti. Masih emut teu saha nami carogena Elizabeth. Muhun namina teh Bapak Jakaria anu asa eta teu tiasa nyarios teh. Saatosna Ibu Elizabeth ngalahirkeun putrana, Bapak Jakaria teh tiasa nyarios deui. Tah, aya hiji deui anu nuju bagja sapertos teh dede ayeuna, nyaeta namina Ibu Maryam. Yuk urang dangukeun cariosanana kieu tah. Yusuf tunangan Maria aya bade niat megatkeun tunanganana sareng Maria. Tapi malaikat Gusti nepangan ka Yusuf sareng nyaur, Yusuf ulah sieun mibojo Maria anu bakal ngalahirkeun orok lalaki. Kumaneh kudu dijenengan Yesus sabab bakal ngabebaskeun umatna tina sagala dosa. Kabeh jalma kudu marulang ka tempat asalna pikeun didaftarkeun. Yusuf jeung Maria kudu ka Betlehem. Jalan kadinya teh rumpil tur jauh. Saenggeus sababaraha poe aranjeunna dugi kadinya. Maria capeun pisan. Yusuf milarian tempat kanggo istirahat. Tapi hanjakal pisan tos teu aya tempat deui kanggo istirahat. Nu aya mung kandang domba. Peuting eta di jero kandang, murang kalih nu diarep-arep teh dibabarkeun. Ku Maryam dibedong ku lalamakan sarta diebogeun dina pangokopan wadah parab domba. Putrana Maryam tos lahir, anu salami ieu diantos-antos. Sabab putra Maryam ieu teh bakal nyalametkeun sadaya manusia di dunia ieu. Tah kitu cariosna sadayana ibu-ibu tangtosna saruka bunga upami gaduh urang kalih. Naon nu kaalaman ku Maria sareng Elizabeth teu kahartos ku Maria sareng Elizabeth, tapi Gusti masihan jalan anu leres kanggo kahirupan urang sadaya. Kul kalahiran Gusti Yesus, ku kalahiran Yohanes, urang nu di dunia ieu tiasa jantan salamet. Kadang-kadang urang teh teu ngartos kanu jalan Gusti, tapi upami urang percanten Gusti pasti masihan anu pangsaena ka urang. Tah barudak urang kedah percanten ka Gusti. Sanajan urang teterang jalan Gusti, tapi Gusti pasti masihan jalan anu pangsaena ka urang. Tah sakitu carita ti teh dede. Urang patepang deui dina caki salajengna. Hatur nuhun. Teh dede bade ngabobokeun heula Bella nya. Dadah.